Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai ngeraskeun hanca dongeng muka tina kamari carios nyambung judulna balik ti sakambangan. Saha atuh muka nu sakambangan teh para mitra masih seueur pertarosan. Mangga antosan we teras dongeng panjang dongeng para wargi. Ayeuna mah nembe ge bagian ka 32. Dina akhir bagian ka 31 urang sami-sami ngabandungan nuju Hoghagna asana Hoghag. Buratina harita nuju nagih para mitra ka Biiman. Kumaha teras nei dongeng sareng kumaha tindakan buratina mangga urang sami-sami hanca carios nyambung judulna balik ti sakambangan dina bagian ka 32. Para mitra kaum dang, harita buratina tuluy nyarita. Imay, kami teh sabenerna mah geus bea kasabaran deuleuh. Tapi kulantaran salah ke mana eueuh sarta maneh ka karahu dang ngajuru, kami mereka sempetan sakali deui. Tapi ka datang sigana, tapi si nyeut yeuh. Lamun salah ke mana geus datang kudu buru-buru mayar hutang. Kami mah geus teu hayang ngadengeun alusan sejen. Lantaran kasabaran kami geus bea, aya watesna. Lainna kami rek nanya sakali deui. Ka mana nyabada sigana teh? Bener rek usaha nyangan duit keur mayar hutang. Hatur rebu nuhun kan kasayan manah juragan katampi pisan ku abdi. Nanging perkawis kanggana abdi teh teu terang angkatna. Duka ka mana da teu nyarioskeun dupi perkawis usaha nama memang leres. Kanggana bade usaha kanggo mayar sametan ka juragan. Jawab Bi Imay rada marah mai. Harepanana timul deui. Ari balikna iraha cenah? Apa ieu teh poe nu pamungkas? Pirah kurek ngampleng we teu puguh waktuna onaman mah. Buratiah nanya deui. Ari nyaurkeun nama bade engke sonten mulangna teu nanging duka ari leres henteuna mah. Da puguh usaha patekan tenang duka ka mana? Ah, lamun kitu mah kaharti atuh hutang tu sigana teh bakal murang engke. Jadi kesempatan ieu dibikeun ka manehna. Kapaksa. Jadi nantepi ka engke pas sore. Lamun sore teu datang sarta teu bisa mayar hutang maneh kudu narima akibatna. Geus sakitu we nya. Tutuna Buratiah bari nangtung bangun rusuh. Jerut turun teu ngareret deui ka Bi Imay taksiran bisi Bi Imay usul deui. Nu akhirna kaputusan manehna bakal robah gedih Buratiah leumpang bangun rusuh. Init ningalkeun Bi Imay nu keur colohok bakat ku kaget. Lantaran tetela kaputusan Buratiah teh teu bisa dirobah ku sakitu. Bisa dirobah ku sakitu. Nu tadina merek kasempetan nepi ka datang na Manggana ayeuna robah. Jadi nepi ka pasosore puguh Bi Imay ngaranjung bakat kuleuwas. Tetela teu puguh jelema teu pamadegan bisa robah dina waktu ngan sakitu. Kumaha lamun Kanggana teu datang pasosore sigana nu bakal cilaka teh aing. Kacida teuing Buratiah ka aing teh ngan ukur ngabibita wungku. Sugan teh nya rek merek kasempetan nepi ka datang na Kanggana. Mungkin itu maafan tadala luasa sebab nu bakal tanggung jawabnya Kanggana. Jadi lamun Kanggana teu balik dina jero saminggu hartina mah aya keneh waktu saminggu lilan. Tapi lamun nepi ka paso sore madu aing teh hariwang. Sok sieun Kanggana teu datang poe ieu kudu kumaha atuh aing teh. Ceuk Bi Imay ukur bisa ngurutan dada. Kalayan teu karasa cipanon merebei meniju terus murubut maruragan kana lahuna. Hate Bi Imay kacida nyerina turih asa digerihan kuhimis. Caritaan Buratiah asa gadeng meninong toreng matak dedengnya. Pikiran bingung nutaya papadana susah taya kendatna teuing kudu kumaha mikiran. Dina kaayaan kitu orok teh keur sare ngadadak nyaring koceak cirik bangun mukanya nyerian. Meni dedengekan siga nu miluna langsa kebeg Bi Imay ngakebeg. Porejat nangtung terus samuru ka tempat sare anakna. Buat dipangku bangun deudeuh bari diupaha. Deudeuh teuing geulis ulah nangis anaking da aya emak. Mah teuing ningalkeun hideup geus ulah nangis geulis cep-cep. Ulah nangis ieu emak aya anaking bapa ge aya geus-geus. Bi Imay ngusapan anakna tapi disariti kalah beuki tarik ceurik. Tiga nukanya nyerian puguh Bi Imay menirewasin lantaran anakna hesek direpehku. Jung Bi Imay nangtung terus budak teh dibawa lelumpangan di jero imah. Bari diusapan bangun dede. Tapi orok kalah kabeki tarik cerikna nyiar kadenge kami jauh.
Aku naon atuh budak teh mana tarik-tarik teuing ceurik teh. Duh, palang siang kila-kila teu hade. Kawas-kawas alamat kana bahaya bakal aya kajadian umatak teu genah hate. Sik atuh geura jempe anakin ulah nangis wae. Ulah namahan kasusah ka emak keun bae perkara kasusah emam. Hidup ulah hiru mikiran, geus anakin ulah ceurik bae. Sing karunya ka emak sing prihatin da urang mah hirup batan sakieu. Gelis ulah katutuluyan teuing, cek nyimai bari ngeyong-ngeyong anakna tetep diupahan ngarah jempe. Tetela ari geus diparancahan mah budak teh jempe ceurikna jadi kendor. Malah akhirna ngan kari sisi meku buat ku biimai dibere nyusu jep ka ayan diimah biimai jempe deui. Di luar kadenge sora hayam jago kongkorongo direwong ku sora anjing nu pasea. Hate biimai meni nyeredet lantaran ka ayan di lembur teh asa rame. Mun saukur sora sasatoan jelema mah areuweuh. Rarasaan biimai meni asa sepi. Manehna asa hirup di pangbuangan asa jadi sakitan. Najan cicing biimah pribadi bet asa teu ngeunah cicing. Lantaran dibeberi kunu nagih. Bari jeung para mitra nu nagih nage mata keuheuh. Lantaran teu matak ngeunah kana hate. Malah matak salempang jeung hariwang. Sanggeus nyisariti repeh terus biimai disarekeun deui. Manehna ngalempreh sare meni tibra ayeuna mah siga nu teu aya naon-naon. Orok bangun ngarti kana kaayaan hate indung. Geus kitu mah biimai maksakeun barang gawe. Nigawe pagawean sapopoe di imah pikeun ngabeberah hate nu rajet. Asa diwawejet nyeri peulih karasana. Poe eta karasana ku biimai asa ponok pisan rarasaan teh kakarabieu. Budak Ki'ah turun ti imahna kalah geus dur kadenge sora bedug lohor. Tilila antarana dur di sora bedug asar. Poe nyerewek gancang pisan kitu nu karasa ku biimai. Lantaran pikiranana tetep diudag-udag kunu nagih. Hate salempang jeung hariwang bisi manggana teu datang poe eta nu hartina mah bakal balai bakal tumiba. Malah tilila nungguan reup panon poe suruh beurang teh kaganti ku peuteung. Jalma-jalma urang lembur eta geus daratang deui ti panyabaanana. Lalai geus barijil ingon-ingon geus ngarampi. Hayam geus teu aya nu ngulamprang di buruan. Beuki ti iseun lembur teh di kebon awi kadenge sora tongeret meni balegir. Siga nu ngahaja ting jerewet aya ngarerejet hate nu keur sedih. Gaang reang bisa rada matak lawang jangkrik ningkrik. Matak ngeri kana ati. Sakabeh sasatoan leutik nu kadenge ku biimai. Habeh asa ngawoleh ka manehna. Siga nu mupuas, siga nu nyurakan. Jeung jiga nu namahan lawang kana hate. Akhirna reup kaayaan jadi poek burang kaganti ku peuting. Langit angkeu blir poek na hate biimai. Gusti nu Maha Agung. Ieu poe asa ponok-ponok teuing, ieu asa can lila kanggana ini. Disusul ku nalang kumulang ngaburatian. Nah, atuh ayeuna geus burit deui nu tangtu geus nu nagih teh geus kaseuleuan ngadaguan buri. Siga ngaburatian teh geus elekeseking we teu ngeunah dieu. Asa kesel cicing hayang geura buru-buru nagih ka kuring. Nah, atuh kanggana teh teu geura datang, apan ieu teh? Geus hareupna batur mah geus barali. Tapi hari kanggana teu moal-moal. Imah ngocoma ngomong sorangan kituna teh bari diuk di tengah imah. Cunggelik sorangan bari nungguan orok nu ngalempre. Siga nu sare tibra di pipir imah sora gaang meni reang. Teng di imah ngalamun sawanganana nuturkeun manggana nu keur lumampah. Manehna ingit jauh rek neangan pausahaan naha hasil neangan duit dina waktu sapoe naha henteu. Dina kaayaan kitu biimai kacida ngarasa nalangsana. Hirupet asa nunggelis pisan hijih dina harepan ngan manggana nu tepi kadanget harita can datang bae. Imai? Imai? Buka panto? Di luar aing ngageroan horeng teh buratia. Harita geus datang deui rek nagih janji. Nagih duit atuh pungguh we biimai nu keur ngalamun meni ngagurubug bakat kuluas. Manehna curiga geuwat nangtung semurusu. Terus muru kana panto hareup kolotrak berai muka panto. Mana si gana? Eueuh wae geuning. Berarti ujug-ujug sewot. Si gana manehna geus kasal ngadaguan di imahna. Ngarep-ngarep datang na manggana nu rek mayar hutang.
Tapi kenyataan anak tepi ke harita can jatang kene diimai ruwasi. Apun tenggan, kanggana teh teh acan sumpi, rupi namah di jalan kene. Nedata wakupna we, gan mugi teh jantan benu. Rena kanggana teh telat, gini ngerada telat. Sik diimai bari ngeleper. Manehna ruwas jeng salempang bisi burati ah nafsu. Data tempona meninga gidir. Menira rangu sia nyarita teh. Nah siatnya gus poho kena jangki tadi. Apa anak kakara gus nengah poe pira ku gus poho. Kok mau nusa minggu atu? Nuh tadi gus ya gus poho gini. Berarti agus miniti nyentor panon bolotot melibur. Maneh nanangtung gina golodong nulak cangkeng gagah naker. Puguh matak soa komo pikin bi imaimah maneh nagus yun tita tadi ken. Sumuhun. Kedah kumaha tugan dekang gak nateh di acan sumpi. Abdi mah teu tiasa naon-naon mangawe nyangakeun sadaya-daya. Abdi mah rumaos teu tiasa naon-naon. Nu kagungan tanggung jawab teh kanggana ari ayeuna anjeunna teu aya. Eta mah nyangakeun we ka pangersa juragan. Bobot pangayon timbang taraju aya di juragan. Sok diimai bari ngadegde. Sadaya-sadaya-daya tai ucing sia. Ngomong we bisa bobot pangayon timbang taraju sagala. Ari ngomong sih gadutnya bener, kenyataan ngabuntut bangkong sih teh. Terus teuing kalakuan teh nya. Caritaan maneh mah teu bisa dicekel. Ukur pinter nguriinkeun eta. Bari jeung eueuh kenyataanana tipuh mah gede, kacongona lembut. Teh kumaha karep sih teh imah? Narek cukup ku kitu. Sadaya daya nyangakeun ka sajuragan. Walon diimai para mitra meninggal leungis, manehna geus teu bisa naon-naon deui. Kajabati pasrah sumerah kana kahayang burati. Dan ngalawan mah teu aya harepan. Imah dengekeun Gusti ya. Kami teh geus beak denggak beuleu, beak kasawaran. Kami geus teu hayang loba carita jeung maneh. Ayeuna mah kami rek nyieun hiji kaputusan. Anu ku maneh teu meunang ditawar-tawar deui. Ya? Maneh kudu nurut kana parentah kami. Dabongan maneh geus teu bisa dibawa nyarita bener. Ngan saukur bisa mungkir jeung cidra kana janji. Lancalinci luncat pulang ingkar tin tali gadang. Berarti akhirin hula nyaritana diselangkun rejidu bangun anu sisi. Ikoro asayanu mengpetan ku amarah. Imai mah tene malan cicingwe nungguan putusan tiburatina. Imai? Ayuna maneh gara beberes buntelan papakian maneh serta tinggalkan imah. Maneh tu menang cicing di imah iya. Sabab ayuna mah geus jadi milik kami. Bohongan maneh tu bisa mayar hutang. Serta geus ngagawekeun ka kami. Kudu pulang anting ka dieu deuleuh. Cek burati ah bari nulak cangkeng panon merotot kabi imai. Puguh kadengena kubi imai lain dari mata kaget. Kadengi ir sora gelap mata katur lengan mata katorekan jeung mata ngejeletip kana ati. Mata nyentung kana jajantung kaget pacampur jeung sedih. Tebeda jeung nutibinan ditibanan hukum berat. Malah leuwih tiberat kawantu pangawak awewe nuka karasa minggu hudanga juru. Awakna lilis hatena sedih pikiran rungsing. Kunaon sia kalangan hulang imah? Kartinta. Ayo gara ini. Ya imah ulah dicicingan di kumane. Burati ah ngagero deui manehna kacida nafsuna. Nempo bi imah bangun ijin ka bina-bina alah batan ucing leuleubeur. Juragana betega-tega teuing na teu tiasa ngantos dugi ka dongkapna kanggana. Sing hawatos atuhan. Bi imah nyoba-nyoba usul deui. Da puguh seungah ari kudu kitu. Teu bisa. Keputusan geus moal bisa ditawar deui. Jawab Burati ah tegas naker. Ulang diimai ngah ulang harapan pegat sapada harita. Manehna geus teu bisa deui nyarita minangka wakilna ukur murubut si panon. Beuki lila beuki juuk kana langsaan diimai geus teu bisa digambarkeun ku carita. Ngan untung diimai sadar sarta sabar tur tatawakal. Manehna akhirna narima kana kahayang Burati ah. Kalawan harapan bakal salamat dirina. Sarta lamun Burati ah dilawan moa buah bakal leuwih goreng balukarna. Terkadang diimai bakal disiksa. Numatak diimai milih tarima tibatan ngalawan. Para mitra kaum dang, toloyong diimai asup ka tengah imah. Dituturkeun ku paneuteup Burati ah nu galak alah batan mata heulang. Bumurilakan siga kutuk nilalauk kuntu kakerot nahan amarah da cacakan mun diimai. Ngalawan mah Burati ah moal burung ngarontok ka bi imai bari ngarawas.
Ari Bi Imai bari ngumarci panon teh meresan papakeanana. Nudi utamakeun keur salin orok papakean sorangan mah dipilihan anu balanerna bungkul. Sanggeus beres terus dibuntel ku jimpo. Geus kitu regenyeng mangku orok tuluy diais kalayan ati-ati. Tapi goak orok teh cerik meni jejengkeunan. Sigana mah meungeun dibawa kaluar ti imah. Tapi Bi Imai teu bisa majar kumaha manehna sieun kuburati. Nukur ngabadegan ulak cangkeng dina lawang, panon bolotot ngawaskin kalakuan Bi Imai. Dedeh teinggelis, muga-muga hidap sing sabar ulah rek aral subaha. Wayah nawe kumarek dibawa kaluar ti imah, sanajan kaayaan peuting oge. Dapuguh kieu kaayaanana geus teu bisa ditawar-tawar deui. Mak teu sanggup ngalawan kana kahayang buratia. Bi Imai ngagerentes deui dina hatena. Bari ngusapan tarang anak nanu kiri-kiri. Sirik dedengekan geus kitu ngegap kana buntelan terus dijingjing dibawa kaluar. Wayahna Imai, kami kapaksa marentah kitu ka maneh. Lantaran kasabaran kami geus beak. Buratia nyarita si Ganu asa-asa. Sigana mah ngomongna teh ngan semet bibir wungkul tamah teu teuing merebas. Dahat emah cucub nulai lumayan nempo Bi Imai si Ganu ijin teh. Adenge Buratiah nyarita kitu Bi Imai si Ganu pingadenge. Jongjon bae leumpang lalaunan kaluar ti imah bari ngaleper. Sedih pacampur jeung ambek jerut Bi Imai turun kaburuan. Reg eureun heula manehna bingung rek lumampa. Ningalkeun imah asa beurat. Lantaran teu kasawang akibatna. Namun manehna jauh jeung salakina Bi Imai ngarasa hariwang disimanggana datang. Sabuat manehna eueuh akhirna pok Bi Imai ngawani-wani maneh usul. Juragan abdi bade mulut kalongaran sakadik upami kawidian mah bade ngiringan nyerak heula di tepa. Dugi kangana dongkap, upami kangana parantos dongkap. Parantos sumping kangana abdi bade mios sasarengan. Naon sia? Meningeurah kitu ngomong teh teu bisa. Jawab Buratiah tegas naker. Atuh pungguh meninggal kebeg Bi Imai teh harepan ngaleungit deui. Jep Bi Imai jempe tapi teu daek cicing. Teu daek ini cicing ngajanteng di buruan lantaran tetep teu tega ninggalkeun imah. Bisi salakina datang manehna geus. Imai? Maneh geus moal bisa nawar deui, maneh tetep kudu ini ninggalkeun imah. Lamun maneh mung ini teu naon. Teh cicing di dieu tapi ulah ka imah. Palingnya bisa dina golodog ngungkul. Pantau imah ku kami rek dikunci. Aing mah geus mau kunci gemok tah. Nah aja rek ngajabal imah maneh. Cik Buratiah si Ganu hayang puas. Kutina bari kituna bari ngusiwal ngaluarkeun kunci gemok tina jero kutang. Kalayan teu micin waktu cepret panto imah dikunci. Geus kitu mah kencling Buratiah ini bari ngareret deui ka Bi Imai. Jelema mah aya dina dongeng ngumpul para mitra jelema juga Buratiah da moal deui. Kuktosna mah. Tista imang serang tamutanana maunya namut ngan sakitu di jambal imah perawargi. Atuh sanan deh samurana harga imahnya banyak orang terakhir. Beginilah Buratiah beki jauh initna dijajabkin kusora jangkrik nubalagir. Akhirna les Buratiah miles dileg-leg kupoek na putih. Jep kaya lidinya jadi simpe malah orok ge ngadak-ngadak repe. Bi Imai ngajanteng bae di buruan bari ngumbar cipanon. Manehna teu nyaho naon anu kudu dilampahkeun. Sakedapan mah si Ganu teu eling ngajanteng siga arca di buruan. Kajadian nu kaalaman harita bet asa dina pangimpian. Rengit meni napuk hati nyumba barang ngeong hayang nyarocoan ka Bi Imai. Malah geus hayang ngagemrong ka orok sanggeus rada lila Bi Imai kakarasada. Astagfirullahalazim. Aing teh aya di buruan, karunya teuing anak aing meureunan ditapuk reungeut. Dedeh teuing geulis anak mun hampura mate anakku. Teu bisa ngurus ka hidep kalayan tenang. Datang ka alam dunya teh kalah disampahkeun ka timaraan anu kacida banget. Pikeun urang mah ieu teh kacida sedihna, tapi keun sing sabar geulis susuganan aya pitulungna ti Nu Maha Kawasa. Ceuk Bi Imai siga nu ngajak nyarita ka orok. Oceak orok ciri sora meningiar kadengi kamana-mana kabawaku angin puting nunga hiliwi kaayan harita geus poek pisan lembur moyan siga teu aya pangisina
estu sepi jempling rehet somre komo karasana ku biumai estu matakna mahana langsa. Akhirna koloyong biumai kana golodong terus muna buntelana nagriwat ngupahan anak nanu cirik meniak matakwati. Ulah nalangsa anak ingkin bae daya magis kia kanyataanan. Mama Rido narima kana kasangsaraan asal hidup selamat ulaya numerdasa. Asal hidup bisa kaurus ku ima kin bae imah jeung sejenan. Sina dihakan ku siratia. Geus ulah nangis gelis da aya keneh ima. Mama teu sedih anakin teu nalangsa hidup ge kudu gembira. Cep ulah nangis repeh anakin. Cep nimai bari ngusapan anakna ari bibir nyebutkeun moal nalangsa. Tapi Cipanon murubut hate ting sererek. Ting sareblak mata kelawang jajantung ratin tutung bulat. Rupa-rupa perasaan ngagulung ngajadi hiji ngagolak dina dada. Ari orok tetep ngear mata kuati resigan miluna langsa kabi imai. Koreng orok di ari batina masik. Kudungu pahana, kumaha kudungu pahana atuh budak tebet sirik baik gini. Sigan miluna langsa mung nempo inung dingin. Tihayang nyaksian kolot nalangsa. Tapi dalah dikumaha anaki nasib mak geus dia jadina. Mak teu bisa nyinglar kadar tinu maha kawasa. Mak teu bisa ngusir takdir ti Gusti nu maha suci. Urang mah manusia teu daya teu upaya. Kusik malik angin Gusti nu kagungan. Geus gerarepeh anaki mak geus teu kuat nempona. Diimai teu weleh ngubar Cipanon hatena kalah beuki perih asa diberihan ku bini. Tapi orok tetep cirik sorangnya rekadenge kamana-mana. Hate malanjeng sora gaang dipiring ku sora jangkri. Dialokan ku sora lonok dipasiut ku sora bul. Kabeh ge pikeun biimai matak namahana langsa. Ngajan sasatuan reangge asa sepi kadenge na ku biimai. Kuting eta mangrupa hiji siksaan pikeun batin biimai. Bekirila kaayaan beki peting angin peting lahi liwir meniti isne cep karasana. Arimanggana nuli daguan canda tangbay. Biimai beki nalangsa langit ge milu angku. Siganu milu nalangsa kabi imai. Sanggis kira-kira jam 10 peting. Tibelah kaler ayah hiji lalaki nukur lempang. Lengkah na bangun lungse siganu mah maneh nate. Tas lu mampah nu jauh. Koreng manggana. Bekilila beki deket kapakarangan imah reg manggana ngaraneg. Lempang lantaran cerina ngadenge sora orok anu ciri kadenge asa deket siga-siga di luar. Uleng manggana ngah uleng panon molokok kahareupeun imah. Mupoek mongkleng buta rata. Sip paribasana teama mupoek mongkleng buta rajin teka dele mupetkeun curuk-curuk aja. Manggana akhirna nyarita. Ieu ceurik dibuluan cenah duh. Bua-bua anak aing di luar, karunya teuing anakku. Nah, atuh make aya di luar naon sababna ieu teh? Ceuk manggana ngomong sorangan, kituna teh bari leumpang deui semurusu. Ngadeukeutan golodong. Barang srog gebeg manggana ngagebeg sataker kebek lantaran dina golodong aing ngabeleng. Hiji jalma keur ngajentul harita paramitra. Anu katempo kelemeng nabung kue da puguh poe. Saha eta digolodog, duriga tau manusia. Manggana nanya bari ngeleper sok siun didinya aya juring. Lantaran maneh nama tunyanta ka manusia. Da moal ayan wani kikituan, ari nu ditanya meninggal anyu. Lantaran jelas munga gerote manggana. Manggana? Manggana atawa lain? Diimai malik nanya. Oh, akang naik tete imai. Kurnaon waya kiaya di luar kene mai. Nanti karunya ka budak eta meningear ceuri kitu. Cek manggana bari tengah setengah luncat murubi imai. Gek manggana diuk dina golodong ari orok ngadak-ngadak cempe. Siganu nyaho yen bapana datang. Bi imai nyelek ti korona pinuh kupi ceurikeun. Tapi maksa ke nyarita lantaran eta kajadian teh kudu dibejakeun ka manggana. Ngan baik sora bi imai meniharos. Manggana, ampun teuing kang, urang teh. Tulus kata langsara, naon rupa nulipikasian ku urang. Tetela ayeuna kajadian. Urang teh kudu ngalaman kieu diusir ku batur, teu meunang cicing di imah sorangan, kanggana.
Padahal imah hasil hese capek urang dua. Ke, wai. Akang macan ngerti, iya teh. Naon sabenerna nu geus kajadian teh? Coba caritakeun nu yakin. Sing tenang nyaricana ulah bari ngaleper kitu ngarah ka harti. Cek manggana bari muraleng ka bi imah. Buka tempongan remeng-remeng wungkul. Ye, lalah kona teh kan? Cek bi imah bari terus nyaritakeun nu kajadian. Nu tadi kajadian sagarupa kecap-kecap buratnya. Dicaritakeun ka manggana. Sanggeus reng sebi imai mungkas carita anana. Itu lalakona teh Kang. Waduh. Tete lah kurang ajar si Rati ate. Nu kitu malain manusa tapi manusa nu katumpangan ku iblis. Duh, rasakeun pamalas ti aing si Rati ah. Aing moal cicingan deuleuh ditincak model kitu. Jawab Manggana meninggal gilir nafsuna manehna teu kuat nahan amarah. Manehna watir nempo anak pamajikan anu katalangsara. Suara orok nu ceurik meninong toreng keneh dina ceulina. Numatak namahan sedih jeung ngalangsa. Nepi ka sakaligus ngahudangkeun nafsu amarah. Dariwasi. Manehna ngarasa hariwang sok sieun salakina kalepasan ambakna. Sabar Kanggana keun bae da geus kieu nasib urang. Omat urang kabawa ku sakaba-kaba tarima ku kasabaran ka. Teu bisa mae. Ye malin antepeun atuh kasabaran teh aya watesna. Kasabaran Akang ayeuna geus beak, si Rati ah lain antepeun. Ayeuna mah kieu we. Ye pantur rek digedol ku Akang. Imah kudu asup deui ka imah. Sabari imah urang, cek Manggana bari ngalugas bedug. Daptar nyekel kunci panto teu lila berai panto luka. Hayang di jero imah meredong poe teu katulungan. Da kabuguh can ngga kaburu nyengit damar. Sameneh nyarita deui kalacat Manggana unggah. Usi bala ngaluarkeun kayu api cekes, gur-gurung terus nyengit ka damar. Ati gerai ka ayam di jero imah meni caang. Geus kitu Manggana balik deui kana golodong nyampurkeun di imah nukeur coloko. Ulah loba pikiran mae. Anak urang kudu diselametkeun. Lamun cicing di luar bakal ngering, sok buru-buru asup. Wayana ulah ba usul. Anak urang tetap kudu diselametkeun. Cek Manggana. Dari gap kana buntelan ari di imah teu nyarita. Manehna ukur bisa coloko, tapi akhirna mah kalacat unggah ka imah. Orok disimutan ku samping kebat sanggeus aya di jero imah geus di imah dieu. Tapi can wani nyarekeun orok di ais we si ganusieun leso. Tenang ayeuna mah. Sok, cicing di dieu di imah urang. Akang rek ini teh sakedeung. Cek Manggana bari ngaleos. Tapi gawat ku bi imah di halangan, sirikna teu dipuntangan. Manggana. Rek kamana Akang teh pilah ku rek teh ganingakeun deui kuring. Cingkarunya atuh Kang, ieu budak rek teu saha. Ih, ulah salah, aya hareup ulah salah hati wae. Akang moal kabur ninggalkeun anak di pamajikan. Akang geus boga pikiran atuh. Ayeuna mah Akang rek nepungan bah wihara, pikeun ngarengsekeun urusan hutang teh. Rek lawan heula, sing sabar ae da moal lila. Jawab Manggana bari neuteup bangun deudeuk. Hatena ngarasa ngadak-ngadak ting sareret. Ting sareblak ari jajantung ratu jeung awak jadi paranas tiris. Kaduruk amarah nu ngagolak dina dada. Ulah Kanggana keun bae, ulah nepungan pahuwihara ayeuna. Isukan we pabeubeuran ngalah salse, ngalah teu kadirung ku nafsu. Nah, moal bisa. Pokona mah moal bisa. Akang tetep kudu init ayeuna. Ieu perkara moal bisa dililakeun. Lantaran Akang geus janji poe ieu bakal nepungan bawihara. Bayana ulah ngalangan mah. Akang rek init. Anu rong piara budak sing hati-hati. Kare bisi bisa coreungit teh. Nyarita kitu Manggana bari nyepeskeun leungeun di imah. Hayang teu ngarerek deui ka di imah kecilig Manggana turu. Terus init meninggal gedi dari mawa hate nu ngabedegel keuheuh. Nafsu ngagedur amarah teu kawadahan kalakuan Burati geus ngahudangkeun amarah Manggana. Dina kaayaan kitu Manggana teu kuat nahan nafsuna. Nu aya dina dadana ngan amarah jeung amarah bae. Ari bi imah nempo kalakuan salakina teh ngan bati murutan dada. Panon molohok kana panto nu muka. Urut ngaliwatna Manggana, yeuh aya angin putih nu asup tina panto. Karasa tiis matak nyecep kana awak, renghap di imah narik napas panjang. Ret ka anak nanu di ais, tetela pirin. Siga nama sare atujung di imah nantung terus murupanto.
Grup ditutup kendeng. Meskitu balik deh ke tengah imah dia, bawa adiuk na ati-ati na kerebisi anak na nukir sare kajari waktu. Ternyata ini kang dana manehna teh kakarat apa. Akang tu nage capek hayang dahar atau wangin. Tapi ku aing kalah ka disampakeun ka susah malah ka sedih nu kaya watas wangina. Muga-muga we kang dana sing bisa mawa diri. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ulah rek ngajujur nafsu mumar amara. Cing tu mampra kana sadar ti pangeran. Dijinai ngupat salakina panon morohok kana bedi. Nusa terusna sawangan biimai ngilu nuturkeun ka manggana. Nyipta-nyipta kaayaan salakina nukulna jadi gempang ngajujur ka imah na bakwihara. Hari nuri upatna memang bener harita kerlimpang bangun rusuh. Mundurang mah bengit manggana katala bakal gunuk ir besi atah dulu. Karena ambak mulai lumayan dada pinuku nafsu amara. Sakujur awak orang terangga gigir bakatku ambak untuk kekerwat bangun gemas. Tete lalain antepun silati ate. Amara aing kudu dibudalkan puting iya. Tiganya mual benang dianggap remeh. Aing ngebawakan harga diri dulu. Aing tersuka di jabal lima alatan hutang. Inti sabaraha utang aing. Aing sanggupkan hemayar aing can rumah sak ngarah-ngarinah ka bawihara. Tapi naha ka aing meningahina-hina teh? Asakeun sia ratiah. Aing manusia sia manusia. Sia jahat aing geus bisa jahat teh. Sajajalan manggana kutuk dendeng. Ngupat di ngancam kaburatnya. Pikiran manggana geus bener-bener rungsing manehna teh keureup pusing tiduran keneh. Lantaran usaha tu bawa hasil ka turun-turun datang ka imah disampakeun kajadian. Mumatak turih atau puguh amarah manggana jadi ngagola. Susah di parumanan. Bekila tekala beki rongka manggana geus teu bisa ngawasa. Karena dirina dina mangsa harita hawa nafsu anu menang. Adi kawasa ku hawa nafsu mina anu menang ka kawasa. Kocapkin para wargi sadaya nu diancam na burati ahjin berbihara sansaran. Padahal hari tate geus peuting, geus dilati jam 10 peuting, kaayaan di luar kacidati isinan, malah muka dengi ngan saukur soraga anjung jangkrik. Dina kaayaan kitu berbihara dari lebih patengahan jeung burati ah. Tadi ke burati ah tas dinaha-naha ku berbihara, lantaran kalakuan kaliwati. Adilah, kumaha wae jadi teh nyaon sababna bangna mah wani aja bae di masjid aja kumaha mun jadi urusan jadi huluhara mata ngawuyukeun balalea jadi kumaha aduh urip mah meureun kudu ngurus we bah wihara jiga nu can puas nanya jeung ngabeweleh ka burati naon ari abang tadinya deui tadinya deui mari ka teh perkara sigana jeung si imah mah pasalah teh kuring sagemlengna pasalah teh bisa abah sieun yang hareup mah. Aduh kena si hati ah. Ya mau mau nurul kuring ge. Ah nu rek wanita kuring mari ngoge. Bawa burati ah. Menyangangang si janu keuheul pisan ka bawihara. Ya sobo, mun sagala gaya ge ieu. Lantaran aya paribasa punuh mah jalan aluhuran dulu. Nu wajak mane teh kudu sadar mane teh mah hawa kawewe. Nalika hukum nada rubah-rubah akibat teh nyapa gawean mah. Anak itu sanggup segala naon hekena. Abah kan kaya ka kuring, kana kamu pohon kuring. Segala bawa. Ya kena-kena sifat awewe najan kieu ge. Anu teh ngeh nya hareup kana naon teh bari nawe. Sumber kaya we ka kuring. Kajadian tadi mulai buntutna. Tenang we lantaran sigana ge eueuh. Manehna moal balik cere-cere. Tau manehna keur usaha nyaan duit, keur mayar hutang ka urang. Pokona mah abah tarima beres. Jurati ah menon barasto. Nyarita ir kapan nong